panjang. Sok, ayo mana teruskan, lemut. Bapak di ukulak. Jaka anaki diajar silat teh lain sakukur kayak ngajago kudu keur ngabela kabeneran manih teh uga adi ngaran si Saka jaga ku maneh ulah tepi ka pakia-kia jeung dulur bapa mi hape kahideup pak. Hayang diajar ilmu anu lain atau ulah gerakan wae. Ilmu naon atuh Jang? Anu kus batur anu ngarabeun ilmu anu lain. Naon atuh Jang ilmu teh? Ilmu mah kudu mudi kawelas, mika asih, kasasama, kasahanapeun, kasaluhureun, moal bakalan ku batur oge Ujang teh. Tah ilmu kasalametan. Oh gitu nya pak. Mohon Jang, eta teh ilmu anu utama na keur ngajaga diri urang. Ari masalah ilmu anu ku urang dikaji gerakana naon eta mah lamun urang rek diserang ku batur tah kakarak gunakeun ku Ujang ku hidup. Bapak bari angkat Jang, dicalukan ku mama guru. Oh guru bapak tiasa Nes. Muhun, ya bapak bari angkat. Ulah milarian bapak, kini bapak ngewi. Ya. Bapak angkat Jang, bapak guru. Jang, bos, tadi ayo nama. Ayo pi obrolan bapak tadi yuk cek. Ya, mun. Jang. Mata maneh kita di ukurnya. Di si maneh Ujang di si arek latihan di dia sorangan ge gae. Moal heul bapak mah dicalukan lah ku Eyang Haji. Tadi tu dina mah pak. Ah moal aya lila mah. Ani mah maneh bisi arek di dia heg, ek latihan heg. Lembut make latihan apa ni dia? Ohnya gaya atau arah itu mah, ya. Datang di marane. Alhamdulillah, Bah. Kinten-kinten nak bade aya naon, Bah? Abdi dicalukan di duaan. Anjeun dicalukan ka di duaan. Abah aya titipkeuneun ka anjeun, wariskeun ka. Kinten-kintenna naon, Bah? Samemeh dibikeun ka aranjeun. Abah hayang nyaho kamampuan aranjeun tepi ka di mana anu geus diajarkeun ku Abah. Maksudna kumaha eta teh, Bah? Abah hayang nyaho anjeun galungan ayeuna dua. Hah? Galungan? Masa mata-mata Abah eta. Lamun teu jeung alesanana. Nya, ari abdi mah kumaha? Naon anu di piwarang ku guru? Berarti bakal pisayeun saur pun guru. Kaos abdi sadayana. Ya syukur atuh ari kitu mah tinggal prung anjeun ayeuna duaan. Hayu di. Hayu. Oi, bagilah baju. Diraku, eleku, hilus, atau kumemerang, jawara. Kayak rekin pun itu.
Iya asli. Enggak, cukup. Jangan bah, makin ngus. Ngus, sakitnya cukup. Ayo cucurkan berudak. Sok barudak, kayaknya masih ngerarin hula. Bah, sebenarnya mah ayah lawan itu nama tak di dua akun hula teh. Tah, masa mata-mata abah ditah galungan ke aranjen. Abah hayang apa, pangabisa anjen duaan. Sesuai jeng omongan abah tadi, abah ayah ngerek dititipkan ke aranjen duaan. Kita kita naon etap teh, bah. Tah, iyo jang. Tah, iyo ku jang. Arek diwasiatkeun ku abah ka anjeun duaan. Tah ieu keur maneh jarot. Tah ieu keur anjeun Darma. Jarot, Darma, abah mi hape eta kujang ulah tepi kakeun ngahiji. Kunaon abah lamun tepi kakeun ieu kujang ngahiji? Sabab lamun ngahiji bakal aya mamalakna. Naon eta abah? Mamalakna aya dua. Aya nu alus jeung nu gorengna. Anu alusna maneh bakal nguasai di dunia persilatan. Anu awona naon tata abah? Maneh lamun teu bisa nguasai ieu kujang, maneh jeung turunan maneh bakal beunang ku mamala. Anu jadi matak mamala teh naon eta teh abah? Anu jadi mamalana abah mah bisa ngabejakeun prung anjeun duaan geura ngalalana geura teangan ku anjeun anu dipi kahayang masing-masing. Nah, hari abah ayeuna rek ka mana? Abah ge rek ngalalana deui keur kahirupan abah. Ngan sing ingat kana titipan abah tadi, eta kujang ulah tepi ka ngahiji deui. Berarti lawan aing yang nguasai dunia persilatan, aing kudu bisa ngerebut eta kujang anu aya di si Darma. Deuleukeun sia ku aing Darma. Kang, ayo kang balik. Ayo. Darma teh pasti di dieu yeuh. Darma! Darma! Oke, okay, oke. Okay. Darma! Kerakan bundar. Jarot teh. Darma! Ah, bener mun sok kakang jarot ieu. Darma! Sigana mah mah. Teh naon eta? Itu ningan benar mangkaluk teh. Eh kan? Eh naon ieu teh? Kita dengar ka ieu. Iya, Darma. Kaula nyusu-nyusu kujang ka dieu, anu amanat ti guru. Kumaha lamun pasrahkeun ka kaula? Teu tiasa Kang, pan masing-masing gaduh eta mah. Akang gaduh, abi gaduh, wayahna pokona mah lamun bisi dirinya sibuk pagawean wayahna. Kuring urang urus persayakeun ka kaula. Moal Kang najan kumaha ge mari pasikeun eta tetos amanat ku guru. Oh, berarti lamun kitu mah anjeun bedegong berarti hayang ngadu kadugalan jeung kaula. Hayu urang ngajajaten jeung kaula. Sabar, Kang. Sabar. Sabar, sabar. Tah, sabar jeung siap. Sabar Kang, sabar. Sabar, sabar. Geus serahkeun teu ka aing. Sabar Kang, sabar. Sapu buruan orang teh orang jadi pecah. Tas yang sebentar. Bakal nace aing serahkan ke kujang aing. Kau mana kadekan kujang lah?
mungkin lagi aku males. Parek nyarita kanjen jang. Nyarita naon pak? Pak, ayo bapak teh kunaon? Iya teh, ayo norek titik-titikku. Kau jang teh barang anu ku bapak di cepon. Nahan ku bisa ngajaga nak pikir kebeneran. Ulah nepika karena jalan anu tebenernya jang. Wayahna kudu tiasa nyimpen karena barang ti bapak teh amanah ti bapak. Ya naon eta teh pak? Cicing heula nya jang. Jang ayah nak, kudu tiasa nyimpen ieu barang. Nubi titipkeun ku Eyang Haji sing tiasa maneh ngagunakeunna kadek omat ulah dina tangan batur. Wayahna simpen ku anjeun. Naon ieu teh, Pak? Ieu teh kujang. Wayah nak, ieu barang ti Eyang Haji kumane simpen. Maaf bapak. Pak, pak, pak. Jang, jang lemun. Pak, enak pak. Pak, pengen dia pak.
Kataunan, lembut. Ari bapak kunaon? Ah, jang. Bapak mama tadi ka anu dicaritakeun ku maneh ka maneh. Aduh, jang. Oh, jang. Aya nama bapak, aya nu arek dititipkeun ka maneh, lembut. Tapi maneh kudu bisa ngajaga apik-apiknya, jang. Nah, naon eta teh, Pak? Astagfirullahaladzim. Ah, iya, Jang. Bapak iya nitip ke anjeun. Kudu bisa mawakna nya. Iya, Jang, lamun dia. Naon itu, Pak? Tah, iya teh, Jang. Kujang, Jang. Lamun mana hayang nguasai dunia persilatan. Teangan, tah, kujang. Anu hiji deui, anu warna na bodas. Di mana ya, teh, Pak? Pak, Pak, udang, Pak. Udang. Pak. Kujang anu warna bodas. Pusatkan pikiran. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Kekuatan langit, kekuatan bumi, kekuatan angin, baju menjaga hikmah dan jiwa marane serta sekuat-kuat naga-naga. Tenangkan pikiran, pikiran pun pikiran bab dunia. Barudak hidup sararea diajar ilmu kelahiran kebatinan lain pikeun jumawa atau sombong. Tapi sing inget eta kabeh sing jadi pelajaran dan hidup sararea bikin bekal hirup nanjirkan kabeneran nyingkirkan kabatilan. Mudah-mudahan
ilmu-ilmu anu kurang dipelajari sing manfaat dunia akhirat. Tah sakitu Bapak Gati Mama ayeuna hiji hirup hiji anu hirup hiji kahirupan gumulung jadi hiji ret teraganing ingsun. Allahu Akbar. Jang Sudeng, jang Ato, hidup duaan wayahna jaga di gerbang. Anu sawarehna tugas masing-masing. Tasakitu ti mama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa enak kurang kah? Guys, cukup sakit tuh, guys. Diuk, dia diuk. Badar, aing ke samata-mata ngajarkan silat ke sia. Namun aing ngeuh tujuan. Tujuan naon, Kang? Aya tujuan kukula di tayangan. Tiba eula, aing neneangan hiji pusaka. Pusaka naon, Kang? Pusaka nu pamerang ti kolot aing. Kujang. Kujang. Kujang kumaha? Kok kujang teh loba, Kang? Eta kujang di teangan, lain sa kujang-kujangna. Emang kaluhana naon, Kang? Eta kujang hiji benda pusaka nu ngabogaan kasaktian anu dahsyat. Kasaktian? Iya, kujang jengina nyaeta di mana dipake ngabijilkeun cahaya bodas. Kujang kan lain Akang gaduh. Heeh, nu kula mah pan lain bodas. Nu kula mah warnana ge beungeun. An kula teh boga pancen ti bapak kaula. Kita neangan eta hiji kujang sabab kula butuh kujang anu hiji deui. Oh kitu. Kesa mata-mata kaula ngajarkeun silat ka maneh. Lamun eueuh tujuan jeung hayang kula ngenta bantuan ka maneh. Mohon mangga, Kang. Tah ayeuna maneh indit ngan umat. Lamun di mana maneh mangih eta kujang, tong loba ganeng ka sasaha. Bebeja ka kula langsung. Mun kinu pamitos ka pendak, abdi milarian Akang ka mana? Tong neangan kula di mana kula mah di dieu kula eksmedi heula ek naekeun kujang anu ieu nu kula ngatos we Kang pamit kitu mah abdi bade pamit heula abdi bade ka padepokan terus dua dinten abdi can mulang jung init. Aduh, tadi teh lanceuk aing teh. Kita ngalah naonnya, ngalah pala. Eueuh, ngalah wi. Aduh, hei, bingung. Daripada tepuguh, ngalah pala ge eueuh. Ah, terus ya, tinggal di dia. Beri nungguan lanceuk. Lawan sama aja ya terus tak ajar di Kang Lemo deh ada ayah tuh rungit deh gila dilanjut deh. Jika ngajak latihan, jangan aja jalan. Kenal mana, Jang? Kang. Kerkio, Kerkio non maksudnya itu, Iya, karena rejing rengit. Kamu mana tinggal lawak, Lin? Ulah, Lin, Kang. Lain ulah, itu pantes yang lawak kali mah. Berasa, ya, tuh, Kang. Mereka galak.
Nah, ini tekang biasa we. Wah, ini siya kaing. Oh, itu siya kang biasa we, ya tekang. Wangun hayang debet deh aku aing siya. Hari wantun masuk. Nah, ini temang serius lain. Ya, itu goblok. Sok, mangek serius mah. Sok, yang ya aja aku aing. Harusnya gitulin bang. Lumayan oke okay, mana jang. Ayo nama bagian aing sok sia. Tahan sia. Oh mang. Sok mang orangnya serius ya teh. Sok jang. Mau kain sok diberi posisi muka. Sok jang. Wah ayo nama keluarkan. Saat ditanggung gak ada aing kepeju. Modor sia. Kur sakit ulin siap teh ha? Ampun gang. Wah, pencetek siap teh ha? Si panasaran kene siap teh angan ngaran aing badar. Ampun gang. Kada kena hayang mawak teh. Aduh, karunya ada aing pasti lilaun ya nungguan dia. Kak, di mana mana? Kak, pas tahun berapa lagi? Itu kau nanti. Kak, berapa mana? Segelut, gelut yang sangha, yang si badar. Eh, kaya nggak salah. Cepat dulu, diukla. Nau nyeri. Dada. Balik kabar depan. Sa, si Badar tadi teh ngomong teh. Si Badar. Oh, deui anu ngaranna si Badar pasti teh padepokan luhur. Soal padepokan eta anu deket jeung lembur urang. Mane mampu balik sorangan? Mampu. Heula ayeuna mah jig maneh balik ka latih heula. Akang ngarek aya urusan heula. Ari akang ngarek ka mana? Tong wakan nanya eta lah pokona mane balik heula akang aya urusan. Ya. Jik, buru. Hayo. Goblok si Padat, si Badar teh. Wani ka peuyuh. Yuk, tunggu Andik Malang. Bisa ayah nu jaga. Baru dak kita garawe nu lain. Yuk, mana cara di arah dak? Ya, ya. Ditinggali ku abi teh eta atuh baru dak kitu geuning mama ngalalalayan hese di babatan anak mama barunya mama kan tunda mah jana pendau ka tu ama pilih pero di kebon mangga hati-hati mama di kebon ah pilih aya oray Thank you.
genah kieunya endah ieu pemandangan tanah Pasundan. Nah, urang mecicing niis batur madegara wekeun. Urang mecicing. Iya, tuh udah bagian jaga. Tah eta mah di dieu. Anu hakaneun. Tah eta. Kumaha tuh? Sabar. Dan ke bagian urang lah. Terakalan mah tong dilateuing. Heeh. Beuteung rada kukurubukan kieu geuning ieu. Heeh, geus lateuing atuh. Istirahat heula emeh rada cangkeng rada kurhatna geuning ada dipengkolkeun. Eh, kamu, Om. Ke mana, Kang? Mana, Kang? Dewek rek neang si Badar ka dieu. Eh, urusan naon ieu, Kang Badar? Lah, tong sok tak tanya. Dewek rek ka tongok. Pasti di dieu aya si Badar. Aya di tongok, Kang Badar. Maneh keur naon di dieu rek ngahalangan jalan dewek? Heeh, rek naon kela. Iya, urusan naon rada beda aya dina babasaanana. Lah, tong sok boga ngomong. Ayo jajap ae. Sok. Itu aya nu ngariweukeun. Di mana eta di mana? Di Hanat nu ngamuk. Si Sudeng ke mana si Sudeng? Di Hanat. Sudeng. Astagfirullahalazim. Teu sanggupan. Teu. Aduh, kumpulkeun barudak. Kumpulan di gerbang. Iya, murananya tempatna ya. Eta. Ah, sia budak leutik itu cakalan ku sia ieu. Arek naon sia ka dieu? Kareng kareng pedepokan aing sia bawa wani-wani anak buah aing di tenggelan beja na cebudak eta di ditu. Hah? Bener. Sua wanianan sia ngasup ka kandang aing. Ka dieu-dieu teh sarua jeung ngasup ka kandang meong. Tong lo bacot, hayu lah ngadu panunggalan jeung dewek di dieu eta. Sok, hayo. Wah, ni sia ka aing? Hah? Tunggu sia. Tuh gitu ari tadi dihanap keok sama sok atuh lawan bisa mah. Ani mah. Aja ku sia. Ari sia. Allahu Akbar. Sagede kitu. Ajongkeng sia. Aduh. Lapar ye. Ah, kawe. Sugan e. Terudak geus. Nyen jatah sia jo eh. Lapar eh. Ayo jaga we. Mantu jo mah teh. Eh. Geng. Kunaon maneh? Tadi teh jelema. Saha? Deuing datang-datang riuh, remeangan, Kang. Kurang maneh udah. Bae urang mah di dieu. Mulu berak pagurunan leut, di pagurunan bisi aya nanaon. Bae urang teh leunya. Heeh. Wah, misi yang ngajajal aing. Cekelan ya, cekelan. Ayo, siap wani, hajar siap. Nyingkir siap tuh, ngelan dewe siap.
naonan geuning ieu. Woi. Sia urusanna jeung aing. Mun cewek weh keur di parebukan aing. Aing ka derek neang nu ngaranna si Badar. Ieu aing Badar. Jadi sia. Heuh aing anu nyiksa adi aing teh. Oh adi sia eta teh. Lah tong loba bacot jeung aing hayu sa. Sok. Benar siarek ka jajak aing. Ayo sok naha teh kaluarkeun kabeh. Sok. Sok, ayo nama aing rek serius. Astagfirullahaladzim. Aya naon ieu teh? Badar aya naon? Da anjeun. Mama rek nanya ka hideup. Ari hideup teh asal ti mana jeung ngaran saha? Aya naon pamaksudan ka padepokan Mama? Apunten sarta acana pangarsa. Abdi teh ti palih lebak. Sumping ka dieu teh bade milarian jalmi. Rai abdi tos dirogahala. Ari hidup saha ngaranjang? Nepangkeun pangarsa nami abdi Jaka. Jaka. Ke. Mama mas keneh aya anu rek ditanyakeun ka hideup. Ari ieu hujang anu saha, Jang? Eta teh pamasihan ti sepuh nyaeta ti pun Eyang atuh pangarsa. Saha Eyang hidup teh? Eyang Haji eta teh sepuh. Oh kitu nya ke ti Eyang Haji. Badar arek ka mana? Ka mana we mah? Ka mana aya naon si Badar? Ka mana lanjut teh deh? Poko arek sakeudeung tapi lila. Aduh. Duh, aing yakin eta kujangan teangan ku si Akang. Soalna ciri-cirina sarua. Apunten, Mama sanes abdi teh sono. Kumargi rayi di bumi nuju teu damang. Abdi teh bade mulih we ayeuna teh. Nya ari kitu mah jujang. Hidup giramulang. Umbaran adi. Ya. Ke ku mama di dieu oge didoakeun pisan ngan ieu emah kujang da milik hideup milik Eyang hideup ku mama dipasrahkan deui ka hideup ngan omat sing hade-hade ulah digunakeun kana tempat anu teu pararuhu ulah dipake teu pararuhu papasayaan teu pararuhu nya omat simpen gunakeun sing hade-hade jalan kebenerannya. Jung blah gramuran kumai doakeun pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tah bener nih aya di dieu teh ka mana. Thank you.
Ya naon maneh Badar? Kujang teh Kang. Kujang nu mana ieu teh? Kujang anu ceuk Akang teh geuning nu warna bodas. Nya atuh teh, teu salah nempo. Beneran Kang, soalna ciri-cirina sarua anu jeung dicaritakeun ku Akang. Mana maneh nempo? Tadi di padepokan. Abi tos galungan tadi jeung bogana. Saha anu bogana? Jaka Kang. Jaka mana? Duka teh jauh mana mah teu apa abi ge Kang. Sabenerna mah sabab kula galungan teh abi tos galungan jeung adina. Sabodo teu paduli ieu teh aing, tapi aing butuh kujangna. Sugan apa maneh tempatna si Jaka? Sigana mah moal jauh urang pegat teh di dinya. Di mana? Di sisi wahangan. Di jalan udah pasti adinya jalan mah. Ya geus eunah mah. Yuk, ini cegat. Aduh, gimana ya masih Jaka kayaknya, eh? Aduh, gimana ya? Hah, udah wajar matanya, nenek nih. Ini wajar rauh ya, kawetan, kelemur kawetan ke anak jauh kayaknya. Suganu ya diharap, eh, atau wajar lemak lelawatan Sugan ketempo jalan ya, eh. Sugan di itu anak pernah dikali jalan lemak Sugan, ayah, lah. Aduh. Hah? Ah, sugan di dia ya. Ah. Cacing aloma ya. Ah, di dia cacing kemerenan. Ah. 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 Tapi euy, tai nama loba ngajak bareng di dia teh ya. Ajik. Hei jelema euy, ajik. Tunggu jelema teh. Gering jelema cek aing teh tunggu we mah. Alah, heula. Sampurasun. Rampes saha eta? Alah, eta jelema teh banget aku naon misalah naon? Ge. Ngomong naon bieu euy? Cek saha ieu ya? Ah. Are ka saha jang? Ah. Jika teh cek aing teh sia teh misalah we teh mah. Raya mah di kodrat kulati. Aduh, arek saha? Kalau atuh nangan jelema, Kang. Ka saha jelema ka saha? Sing cek Mama Haji teh sing kuring teh. Saora cenana tinggalana si Jaka. Ge. Si Jaka. Si Jaka, Jaka di mana? Po. Tapi tak asa awas si Jaka. Babaturan sorangan anu adina teh si Jaka geuning anak eta lain. Teuing dek ge teh nyaho si aturang pacak cokor Kang. Pacak cokor. Pacak kaki. Iya. Oke gampang lah sing kuring teh kieu Kang. Bener amang teh wau jeung si Jaka. Oh dah, di lemur ieu mah awuh ringaran si Jaka. Pak ada singkuring ge moal ada kudu gocaprakan ngeun ka dieu kembur Kang singkuring ge da leumpang teh jauh ti luhur teh. Kieu caritana eta si budak teh beulah teh ngamuk di luhur. Ngamuk di luhur tah singkuring teh. Ti tapang neangankeun adina sugan geus siageur. Nyata ke budak ditu teh budak adina teh digebugan. Astagfirullah. Nya eta kitu. Ge aduh urang hayu atuh urang kaimah. Oke gampang heula ari aja mang teu raon di dinya ari mang jenengan teh ngaran saha? Sorangan teh Abid, Abid. Jiga aing teh leprit, sia teh ngeprit jiga. Sia teh ngaran nyariakeun ngaran aing. Ari uyang teh saha atuh di mana? Tadi geus ngarewejakeun ngaran urang Ujang. Jadi jawab dia. Jadi pancak cokor lah, cacak cokor pancak caki aja. Agak atuh hayu orang ini. Hayu biar deh. Agak deh kalau cacing. Ngenang itu cacing lagi, tapi coba lah angkewe ngusir nak. Hayu orang antar kan. Maksudnya orang tuh mau lila di lemur buru-buru ini deh. Tapi orang jadi as. Ada cepat mekel. Hayu ada guna. Hayu. Astagfirullahaladzim.
Ada kayak hola jajar. Halah hari sia. Aduh. Baik ada nama banyak kan. Yolah. Kurang teh coba kayak masuk dan kayak lah. Sebelah mana, Jang? Kebelah itu jalanan anu tadi belum dilewatan. Ayo emang benar, wawo. Ius, aja Ius, ha? Mang Ius? Mang Ius. Ius. Oh, dia teh Mang Ius yang aing teh. Ini cerah kan tolong Mang Dami Silabo. Di kudrak, Mang. Oh, Anang. Anang, Amang. Itu jelmana tuh si Jaka teh. Mana? Tuh itu, Kang. Yang lagiin? Oh. Nyebut. Astagfirullahaladzim. Yang lagiin udah jelmana? Oh iya, masalah deh. Nah, udah iya. Mane make nyegat jalan kuring, ha? Kan tadi geus puguh maneh geus beres di jeung mama ditomok. Urusan maneh jeung mama geus beres, tapi jeung aing encan. Urusan anu mana deui ya teh? Kujang, kujang. Gijilkeun kujang sia. Leuwih alus pikeun ka aing kujangna. Kujang, kujang anu mana teh? Kujang anu tadi ditawarkeun ku sia di padepokan. Terus naon maksud sia? Nanyakeun kujang aing. Geus sia, tongoba ngomong. Mending kujang ka dieukeun, mending sia dipinasakeun ku aing. Kakak, kurang hela sesuai perjanjian. Tak teh teuing, sok aya kawani keneh mah. Kunaon teh duanan sakalian? Ayo maju tah, ewe. Tong bangga sia goblok. Oh, gue. Kak, jadi kan? Awas. Ayo, tuh gedingan ada tahunnya itu. Oh itu, ada dekat kenengnya. Eh, juga nih ayah si Jaka. Nah, ayo, ayo Kang. Tuh etanya, tangan kaler ini dia gini. Halo, gak ada emang. Aduh, gak ada apa dong, Ron tuh. Eh, juga ayah Adi, nah didinya tau. Ayo, ada, nah. Sok di dia lah, aduh ayo bodoh. Tadi yuk, ayo saungna ngan omat dong di gua. Ayah salah. Ya iya tadi nasi Saka. Hah? Saka Hayang? Aduh lain si Saka, di nasi Jaka. Oh jadi Saka Hayang. Ayo deh, kayak lah orang hudangkan. Orang hudangkan. Hirup deh tete. Si Gana. Hirup pasti kan. Orang capa. Hirup. Ya hirup. Ya. Eta na hirup. Jam. Tak geringan. Adang kunaon atuh mang ete teh? Tadi teh geus galungan nya eta. Galungan jeung saha? Aku na teh ngaranana teh si Badar. Hah? Si Badar. Ya aya masalah naon mana jeung si Badar? Teuing atuh mang ujug-ujug ngajak kelut tadi teh. Aduh. Oh, itu sok-sok sing bener heula eta diukna. Kang, mang mencetankeun karunya. Naik ke sini, cerug. Tetap disurung. Disurung, kan, siap, teh. Balak dulu, kita, kak. Kolot, sok.
Aduh mang sok naiklah kaluhur mah. Ilah. Kelah. Adi aduh nyekelan kakak. Aduh, awas lah bu. Si amang. Tuh, ari amang kak uing ni pada. Hiji-hiji aduh. Kalau jadi pemudak ya aduh. Kelah. Kalau dia aduh dah gitu. Udah gue capek Kang, tadi udah gede gue cokor esnya nyari ya ge aduh. Wah, lamun ke singkuring tadi amatan ku mama, singkuring wegah unat init ka hanap teh. Sok lo bapi omongan eta komo boga dulur. Gek singkuring hayangnya. Kunaon mantak maneh gulingan jeung si Badar? Euy nya teh mang ujung-ujung ajangan galungan. Goblok lila lah. Tunggu sebentar, ayo angus ke. Tipu sih. Kajen seman dua anbar ijum. Tipu kang deh. Tapi mundur sok, kayaknya sok. Mulak lo. Goblok siap goblok. Mana bukti gun siap ujang ke mana? Kang, iya saya tadi lama lanya an. Benar, salah Kang. Mana neng awak ujang na? Tak ku maaf tu Kang ayah na. Betul ayah nama jual malang kesmodal. Yang lagi awak deh. Balang kau neng itu kau itu kawangan kau itu. Ayo. Ari si Jaka ke mana lanjut mana? Deing tadi teh ngomong nama ayah perlu. Oh ayah perlu. Aduh ke mana aja na itu tu bebe jana. Teuing ting ka mana ngomong nama sakedeung tadi tetep lila di tungan teh weung. Kembaya tu atuh. Lila deui meureun uing teh leuleumpangan teh meureun neangan deui meureun nyalan teh. Sabar atuh sabar ya. Sabar we da uing oge meureun. Kada emang tong dileleun acan-acan. Wah, jika terik balan leungeun. Ah, yang da geus dianteurkeun. Kasa unggu Akang di dieu nya. Akang mah da rek ini tadi da gerek museup ek ditungguan segera. Aduh, Akang mah rek museup ah aya teu jeje. Atuh urang naon naon mang ditungguan di dieu ge. Atuh da aya jelema nungguan mah magering. Ah, aing ngerek ngilu we atuh da lewe ngelendukun. Arek ngilu museup. Aduh ngala cacingan ya. Mun amang tadi geus maan. Oh, macan menang, Jang. Ayo, itu ayo. Alah. Kayak anu gering kumaha dah. Ah, bae atap kan lah. Tararega anjing, aduh. Eling atuh, Jang. Goblok. Kalau dia Salah ke timur. Gus, ngena mah. Pengen ku jang ge. Balik ya, Kang. Mundang. Ayo ini. Ayo musuk tuh. Eta benar mang. Balok neta. Aing mah geus kahot kena musuh. Emang bisa gitu mang musuk. Nah, aduh make milu ka dieu ah. Aing mah sugan we kitu amang meunang. Aslina atuh. Puas. Puas ya sia mah. Aduh. Lebak. Sia. Lebak. Lebak. Aduh. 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 Lalaunan. Sieti. Mujeum ka watu. Aduh. Sepirane kuletak. Alah. Mang, itu lauk lain, Mang. Hideung ngaling kitu, Mang. Naon euy? Itu lauk lain. Mana? Wah, lodan jika ada teteh lain apa namanya jelem. Ayo, oh. Ah. Ah, ini jelem mah eta mama. Ah. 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 Allah, astagfirullah mending si Jaka itu. Gue si Jaka. Iya si Jaka teh. Oh, pangangkat kan coba. Ayo atuh mang, nang bawa ka lembur atuh.
Aku ada satu dong, alhamdulillah. Jeung kumaha caritana akang aya di dieu? Lamun dicaritakeun mah panjang. Lain ari maneh ka dieu nyaho saha? Di Kang Ujang jeung di Kang Abid. Oh, lain ari maneh panggih di mana? Kang Ujang jeung Kang Abid ka imah nanyakeun akang ngan akangna eueuh. Oh, kitu. Ari maneh datang ka dieu jeung saha? Kan bejaan ku Kang Ujang. Tuh Kang Ujang. Oh, aya naon kah? Loh, Jaka. Mane geus meujehna awak geus sareng-sareng? Alhamdulillah. Heuh, syukur we. Cina tuh wae ngeyak diuk. Kumaha maneh deui saka? Rundingan awak maneh. Alhamdulillah, panas. Syukur-syukur. Engke geus lanceuk maneh. Ke bagian manehan kurang diubaran. Karena bagian lanceuk maneh heula. Cek si Abid, aya curug cenah dihanap di ditu. Tanuragana mah kurang halus budak teh. Kurang urang didik deui, kurang diajar deui ieu budak. Heeh. Cing Rido adanya. Heeh. Acuk maneh kurang dibawa. Teh ka mana deui teh Kang? Di hari maneh pan tadi geus bejaan ku dewek. Kurang tanuragan maneh urang aluskeun deui. Oh, nya haye atuh. Sia mah ada sih nya. Urang ngilu atuh Kang. Aneh mah cicing we heula di dieu dabuan. Bisi arek balik ka lebah, balik ge gaet ye heula. Kang mah aya perlu heula jeung Kang Ujang, ya. Heeh, guru geus tungguan mae mah deunya. Balik-balik kitu ka lemur. Ayo. Wah, seueur di jalan ieu. Hujan. Maha tukang ayeuna rencana teh? Ya kieu we ayeuna mah tetep we dewek mah neangan Kujang. Tapi da bener Kang, eta Kujang teh di Sijaka, urang nyaksian sorangan. Mana buktina pan tadi ku maneh katempo eueuh. Tapi da Kang kamari manehna ngaluarkeun lagi ciga nu ditarik dina awakna Kang. Ciga akang kitu sarua. Heuh nya badar. Aing teu inget tapi ka dinya. Kawas dewe kita ngabijeukeunna kitu teh nya. Kunaon mah eta ngingetan waktu eta tuh? Pan akang nu leuwih apa? Da sapa-apana ge da jelema aya pohona saking ku nafsu dewek. Terus ayeuna kumaha tuh Kang? Heuh kieu we ayeuna mah. Keun eta ngatangi Kujang tina awakna ngabijeukeun make ilmu kaula. Nya mangga tuh Kang ari kitu mah. Mang teang deui gugangna ka wahangan. Ayo Kang, ayo. Jangan dewe. Apa mana jalanna? Apal. Angku eta kurang angku. Tah kitu. Anak budak teh sadar lumayan sada cager seutik. Hah, rada cager ku aing urang dibawa ka curug ka handap kana. Cukup Jaka. Ayeuna mah maneh geus rada mendingan. Hayu urang dihanap ayeuna mah latihanana di curug. Curug mana Kang? Cek si Abid, ayo tempat kenahan di curug di hanap. Oh, belah itu. Hah, ayo urang ke hanap. Iya.
Sok kuat sih baju mana, barawak. Ayo, mangga. Kang, begini yang anda tekepang juga ya? Tungguan, dan mana apa jalannya? Apa orang yang sekejap dia bener? Ada isiannya sama. Ayo guru, baiklah tempat itu siapa? Belah leger nge jalan terah. Benar kang, jalannya kadi itu disarang. Cek si Abid, tuturkan aja jalan sawah iya, di turun sawah iya, pundunan cina cek si Abid deh, tadinya ya curug. Eh buruk lah, curug buat cekaknya. Ayo atuh hari gitu. Nyulat ke jalan jalan cek labu, buruk. Buruk lah atuh, aduh. Satunya reeeel. Iya tadi netah tengah, jalan ke nih, koreng kio itu. Jalan, labu. Cik, ayo, siap. Siap, ayo, numpah. Kaya listrik di masjid, alah, janganlah kau bina-bina. Kaya listrik yang kembali, alah, Thank you.
Salung Kang. Istirahatlah Kang, capek ah. Ayo. Kang, salah apa, Em? Urusan waing oge. Juk sia neangan ka itu. Neangan huinya. Eh, naon aya ka hakanan di keuweung di kebon? Jung alak geus sia, waing tungguan di dieu. Bayun atunya, Kang. Jung. Di curug. Alhamdulillah Kang, ayeuna mah rada mendingan. Syukur we. Sabarna mah kaula teh. Pan samata-mata aye kulin ka dieu teh papangih jeung maneh teh lain kitu ka mata kitu. Aye teh aya sikana dendam ka maneh teh. Dendam mana Kang pan geus beres. Urang masih kana karasa kana keur di luhur ku maneh teungeul. Pokona mah kieu ayeuna mah. Urang ngadu deui jajaten di luhur. Sugan maneh aya karasana ayeuna geus sehat mah. Hayu sugan fit awak maneh. Hayu urang diadu deui di luhur. Ya, ayo ari ka hayang akang kitu mah. Oh kitu hayu si deuluhur buruk teu tunggu di luhur. Tuh, di tempat tadi latihan tadi cuma ada mayan ada lega. Hay nah sing lah. Buruk. Ah, burukan. Ayo atuh seteh. Cager ngeus seteh hayu. Buruk. Silakan. Mau deui lu acara sieu mah cager. Masih kena lo bahas acara siapa? Jelas kang, soalnya iya tempat pernah dipakai di latihan. Dewek kapan tadi diajar siapa yang di dia? Kapan ya? Tapi genah henti ngalih juga tadi. Sok gimana kak yang mana? Tangan tuh belah di tuh. Ayo boro. Ya ayo. Ayo boro sih teh. Bahas acara ting. Dia mah rada lega. Benar. Sawai sia. Yang anu kenaheun mah. Hok sia. Hayo, sia. Oh, Kang lah naha teuing. Lumayan oke sih ayah nama. Aduh. Bisa penasaran kan eh, sok ayeuna urang tuntaskeun lah. Mayan oge ayeuna maneh. Ayo, keluar gede tah. Habis mah. Yes. Aduh, aing ngaku aing nama. Jajatan mah alus di urang aing nama. Ngaku eleh aing mah aduh. Aduh. Nabungan saha atuh di kamar ge geus beres. Ya eta tadi nama urang ngecakeun panasaran. Aduh. Aduh aing bae. Urang aing namanya. Bantuan aing buruk kan itu aduh. Hayu buruk teh kapan. Aduh, hudang buruk. Aduh, geula atuh seteh aduh. Aduh, bantuan aing aduh. Aduh. Berat. Aduh. Awak teh si Akang dah. Aduh, aing buruk.
Aduh, bro, aing. Rada nang tuh atuh. Dulu atuh urang geus siang cicing aduh. Tadinya saya saung. Aduh. Rata tadi geus saung di dieu dewek teh aduh. Aduh, gelanya. Aduh. Ah. Ah. Aduh. Oh. Ningkir atuh siana atuh aja daun dina aduh. Mas. Lega gini. Ah. Kesia gara-gara nama aduh. Aduh, lain euy. Lumayan oge geuningnya aduh. Aduh, Kang. Jika ada wek teh urat gerak jurus tapi teh jika lapar beteng meye teh juga tumiang nan kada harana sia teh aduh beteng masih kerupukan we iya mah aduh teh da distihana teh dicurug kalabokan di dieu eueuh aduh juga tenangan sia teh kada haran gerak aing teh geus kuat lapar ayeuna mah tuh barang maneh di ditu baju maneh jeung peralatan maneh tuh tina tas tukangan maneh juk maneh miang dengan kada haran kebandi ka dia. Oh iya. Aya tebo. Ah, eta ya sapi cis keneh. Iya, iya. Neangan warung di ditu mah aduh. Heeh. Geus nya. Di tengah-tengah lah, sugan we di ditu aya kadangan naon nya. Naon we sampeu-sampeu atuh. Keneh aduh. Tajuk miang. Tapi dagoan di dieu. Heeh, moal ka mana-mana. Aduh. Heeh. Kadek. Heeh, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadek. Aduh, eta budak. Nyaka udah wek diajarkan jurus gitu, jurus kia. Aing keok-keok ke era dewek si dewek. Si Abid. Mau si Abid aing dulu nanti lelewe. Keok-keok jara ke situ. Si ten nyomai telemes. Aduh. Pasang ikan gitu ya waktu. Nungguan si Badang ngalah ke hak kanan. Aik manasan mati biola. Iya, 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 kata lega, iya. Baik, jalan kita. Sebelum aik pusing. Juga si Badar itu teh euy. Tuh, dia numpang nangis si Badar benar masalah itu. Kebenaran panggil di jalan.
Wah, kalau lecet itu. Pusingnya ingat di mana ya neangan ke kanan. Mush. Kakak, jika si Jaka, eh. Reakan ku aing ya nama panasaran teh. Di sia hirup kena Jaka. Tak beneran saya di dia. Aing rek nyacapkeun panasaran ka mari. Sok ka dieu aing geus sarua. Ulah di dieu neangan anu rada lega hayu. Ah di dieu rek ka mana sih teh? Hah, sok lah. Ntar ku aing sia ieu mah mah aing ganggu aya mah. Sok yakin aing panasaran teh. Dikira aing arek munur. Sia kamari mah licik siam make ti tukang sagala. Lobok we ku sia goblok. Aing mah paduli teuing rek licik rek kumaha ge. Naonan sia teh? Naon we kumaha aing? Sok teruskeun deui ka. Goblok si hayu deui. Hudang deh kayaknya. Pun kang. Ampun kang. Pun kang. Ayo asnya burukin. Ampun kang. Bungkah. Kita mana mani? Hah? Ya, tamu. Bungkah tak kasih lembut sekali kita. Mana si Jaka teri lelating? Hut. Karunya budak teh aduh nanti datang-datang ting kuna naon sugan urut gulung mon tadi mana naripu di ditu. Asa hari uang dewek aduh. Ke mana budak teh lelating gua? Ketinggalan di jalan atau aku mah asari orang dewek lah menitnya susu lah yang beli nyeri oge ya. Hei, benangan mana yang lompatan? Siapa mana yang akan nanti asal lila? Kunaon mana? Aduh kang, tolongan kang. Kunaon mana ya tak? Si Jaka kang. Si Jaka, kak panggil kemana? Ayah kang, hirup kene. Di mana? Di itu kang. Ayo, kita angan. Ayo datang orang kan tadi. Benar siapa hirup kene kini? Kadang, kawan. Aduh, aku pasti kuat kang. Kenapa? Nah, kenai. Kunaon aing ngalatih sia. Kan jadi paculang mah. Lawan sia ku itu. Ah, ampun kang, geus teu kuat kang. Wah, gunana sia aing ngalatih sia teh. Sok sia aing nama. Tujukeun kujang sia ka aing. Oh, blog teh. Aing kurang kumaha sakitu melaan manehanana. Masih kena dangan buntah aing maneh teh. Sok tak teangan. Ku aing celmut jaka. Aing mah munur di kita. Ayo tong anjeung aing. Sok si ajeng aing ayeuna mah. Sok lemut lah. Ngaluarkeun ta pangapisan maneh teh tah. Sok. Sok lah. Sok. Mahan ieu sah ilmu panarajan aing. Ya. Mana si Jaka teh deui? Asa hari wang kieu anan kadaharan weuli lalala teuing ah. Jaka! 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 Oh, ini si Sarbadar itu. Dasar baju bisa dipapatan. Ari mane bangara siap beang kerokna ha si Jaka sampaikan karipu
kenikmatan yang ada ilmu naon, ha? Awak ilmu nuluhur daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Eh naon ieu teh, Kang? Awak ilmu nunutup gara-gara si Jaka maneh. Karunya adina jeung si Jaka anu ditenggelan ku maneh. Ya wajar atuh, Kang. Ngaran lagi kenaon ilmu? Ya ari maneh. Tak bisa dipapatahan. Nges, ku aing teu mejakeun ka ka mama. Wah, eh, siap geuning mah. Sabadar! Kamana maneh? Padar! Kamana maneh? Eh, mana ini? Tidak bisa diwarah. Tidak bisa aing bebal dan siap mah. Tangan aing keselangan si Jaka aing rasa rariwang, ha? Ha? Jaka! Ha? Udah gede ya dong! Jaka! Jika lagi mampu dipancing ku aing ku jangan. Oh, jadi nu era gablek kujang maneh teh. Sok. Kepaingan hayang ngarebut cewek sia mah. Oh, lah adukeun deui. Itu kehet digil pun sia aduh kan jeung nu aing sok lah nahan geus aing geus cukup tentu be. Nya geus atuh ayeuna mah. Hayu. Gerah udang, gerah udang. Bapak hilap saham.
Sarua, ya Haji. Sarua. Sarua, kurang. Hari itu tema akan murah. Tak kira tema, kula menang pancen. Tiba pakai kula kita menangan kujang bodas. Tak kau lah terdip bejaan sa menyekel kujang bodas teh. Kena ya, mules mules lah. Jajaran pangauban semua.